Bot. Heuh, gede bot. Naon gede? Naon? Tah, aya maneh. Jangan aja. Cepot, empot. Cepot. Naon eta pangbacakeun di handap? Baca naon? Oh, baca. Mak manjangeun nya handap. Nu mana? Eh nya handap. Nu mana? Mana? Eh, aduh anjing kebawa angin jadi eueuh deui anjing. Ah, hapuy anjing capek aing. Ah. Bang manjangeun, manjangeun hi ngobrol. Naon? Bang manjangeun maneh dulu manjangeun hi monyet ngobrol. Sok atuh. Ayeuna maneh inak nanu makan ni modalan urang goblok. Oh, manya. Ini anjing dah beraninya. Ha manya. A ai ai ai. An ana. Gimana ngomong aya a ai ai ai. Ya cici lagi jam bisa baca bener. Sok ah. A ai ai ai. An ana kiwari. Ayeuna no beda da goblok kiwari jeung ayeuna. Oh bener bener. Kiwari ayeuna am ama an ene eh. Ha anjing lila eh. Da eh da ieu mah. Maneh baba kuku al lain bakul bakal. Baba kaka al bala-bala. Bakal anjing jauh-jauh mana. Ayeuna maneh bakal edidi edidi imanya didi ha ali ni na ni u u di ah ya ah anjing ayeuna maneh bakal ni modalan urang goblok. Ayeuna ayeuna maneh eta mah teu ngirung anjing pilihanna mah. Sia mangalekan anjing. Aing jadi P anjing ampun.